Dimimiti awal bulan Februari 2020, Bea Cukai resmi nyindekeun aturan waragat asup ancokeunan barang impor. Dina nasnasna salah saeji kasang tukangna nyaeta boga karep nyiptakeun perpajakan anu adil, turta mampu nang tayungan industri kecil turta menengah. Reana konsumen di jero negeri anu leuwih milih produk ti luar lain balukar produk anu dibeulina teu sayaga di jero negeri, tapi harga anu leuwih murah tur kualitas anu dierong leuwih hade jadi tinimbanganana. Padahal rea produk anu sarupa anu geus sayaga di Indonesia. Nyahareupan eta hal pikeun nyiptakeun perlakuan perpajakan anu adil tur nang tayungan industri kecil menengah, oge pikeun nyiptakeun level playing field, Bea Cukai medakeun kawijakan anyar, patali kana barang kiriman ti luar negeri, ngaliwatan Menteri Keuangan PMK nomor 188 garis miring PMK titik 010 garis miring 2018. Kepala Seksi Penyuluhan dan Layanan Informasi Bea Cukai Bandung Eri Prihantari nembrakeun salila ieu barang kiriman kalawan nilai free on board tepi ka $75 bebas tina pungutan biaya asup jeung PDRI. Ku PMK anyar diatur pikeun barang kiriman kalawan nilai tepi ka kurang ti $3 bebas tina biaya asup tapi tetep kudu mayar PPN 10%. Pikeun barang kiriman kalawan nilai FOB di luhureun $3 tepi ka $1.500 dipulut biaya asup 7,5% tur PPN 10%. Kan ketentuan baru barang kiriman seperti apa sih, Bu? Ya, mulai tanggal 30 Januari ini ada peraturan baru, jadi PMK 199 garing 010 garing 2019 itu mengatur tentang ketentuan baru tentang aturan barang kiriman. Di antaranya adalah ada batas pembebasan biaya masuk baru. Kalau dulu $75, sekarang sampai dengan $3 itu pembebas biaya masuknya dibebaskan, tapi masih kena PPN. Kemudian di atas $3 itu dikenakan biaya masuk 7,5% flat PPN dan PDRI selanjutnya. Nah, untuk 1.500 tetap aja kena biaya masuk juga. Gitu. Tina total importasi ngaliwatan barang kiriman anu jumlahna 673 juta paket tahun 2018, 63% mangrupa barang fashion, ngawengkut tas, sepatu jeung produk tekstil. Yuana Kurniawan, Bandung TV.